sebat surat Al-Ikhlas ya. Padidaskan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ngeunaan surat ieu eta maksudna ngamalkeun bacaanana, ngamalkeun macana maksudna ngaosna gitu ya. Ari ngaosina pasti urang teh kedah margina ieu teh kalebat ngawakilan tina urusan tauhid, urusan keikhlasan, maka disebut surat Al-Ikhlas. Ia maksudna keutamaan dina ngaosna maksudna. Hadis pertama Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qul huwallahu ahad ta'dilu sulusal Qur'an wa qul ya ayyuhal kafirun ta'dilu rubul Qur'an. Hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, qul huwallahu ahad sebanding sareng sepertilu Al-Qur'an. Qul huwallahu qul ya ayyuhal kafirun sebanding sareng seperempat Al-Qur'an. Jadi maksudna sebandingna sareng sepertilu Al-Qur'an surat Al-Ikhlas dina sakali ngaosna sawangsulan pahalana, maksudna pahalana nyamian orang ngaos sapertilu Al-Qur'an. Gitu. Pahala ngaosna sakali ngaos surat Al-Ikhlas qul huwallahu ahad. Tu pahalana sapertos orang tos kenging sapertilu Al-Qur'an. Rawahu Tirmidzi hadisun sahih. Hadis riwayat Imam Tirmidzi hadisna sahih. Hadis kedua an Mu'ad bin Anas al-Juhani an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man qara'a qul huwallahu ahad hatta yakhtimaha 10 marrat banallahu lahu qasran fil jannah. Faqala Umar bin Khattab idzan astaghfiru ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu aksar wa atyab. Hadis ti Mu'ad bin Anas al-Juhani ti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantena midawuh man qara'ah sing sajalmi ngaos qul huwallahu ahad hatta yakhtimaha dugikeun hatam ngaosna. Maksudna qul huwallahu ahad diaos sadayana 10 marrat 10 angsulan 10 kali. Maka Allah Subhanahu wa taala ngajamin banallahu lahu qasran fil jannah. Kalau ngaos surat Al-Ikhlas 10 angsulan, Allah bakal ngabangunkeun hiji istana di sawarga. Faqala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, maka mido Umar bin Khattab, idzan astaghfiru ya Rasulullah. Salman bin Khattab radhiyallahu anhu, jantan abdi tiasa nyaurkeun istana di sorga gitu ya. Di margina ngaos 10 kali surat Al-Ikhlas bakal didabelkeun ku Allah hiji bangunan istana di sorga. Maka Umar bin Khattab midau jantan abdi panginten tiasa nyaurkeun istana di sawarga mami kitu mah. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu aksaru atyab. Rasulullah midau istana Allah itu suur, langkung suur tibatan yang dibayangkan ku anjeun wa atyab sareng istana Allah bagus-bagus doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mangga kami pada nyarekeun istana di surga gitu. Sepema disaurkeun ku sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ya mangga istana Allah langkung suur tibatan bayangan urang gitu. Itu hadis Imam Ahmad hadis sahih dina kitab hadis sahih jami oge dina kitab as-sahihah hadisna hadis hasan. Hadisna hadis hasan. Hadis berikutnya hadis katilu wa anhu radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara qul huwallahu ahad hatta yakhtimaha 10 marrat banallahu lahu qasran fil jannah. Dina hadis nu sanesna mirip sareng
anu nembe diaoskeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh hadisna langkung singkat ya teh. Sing sajalmi ngaos qul huwallahu ahad asyra marrat dugikeun ka tamat qul huwallahu ahad dugikeun walam yakul lahu kufuwan ahad 10 wangsulan Allah bakal ngabangunkeun hiji istana di surga. Hadis Ibnu Sunni, hadis as-sahihah, hadis hasan. Bida riwayat rubina teh. Selanjutnya an Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara qul huwallahu ahad fa ka'annama qara'a sulusal Qur'an. Di sahabat Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh man qara qul huwallahu ahad sing sajalmi ngaos qul huwallahu ahad fa ka'annama qara'a sulusal Qur'an, maka seolah-olah ngaos seperti lu Al-Quran. Nah, bedana sareng nu tadi mah pahalana langsung teh. Pemiya seolah-olah ngaos seperti lu Al-Quran. Seolah-olah ngaos seperti lu Al-Quran. Samikeun ngaosna ya mah. Samikeun ngaosna. Ngaos seperti lu Quran kan lami ya. Gitu ya. Nah, berarti 10 juz ya. Kan Al-Quran ayat 30 juz seperti Luna berarti 10 juz. Coba ngawas 10 juz seberapa menit dah? Menit coba. 5 jam. Pernah seberapa jam? 5 jam. 5 jaman. Sajuz teh mungkin umumna teh sajuz biasanya 80 menit. Mun diukur-ukur teh. Pami dikalikan 10 80 menit 800-nya 800 menit 800 menit seberapa jam dah? 12 jaman 12 jaman kira-kira gitu. Coba ngos qul huwallahu ahad mohon 2 menit mohon gitu. Jadi ibaratnya waktu anu mungkin 2 atau 3 menit ngaos qul huwallahu ahad itu seolah-olah sami sareng orang ngaos 12 jam. Coba luar biasa itu qul huwallahu ahad. Kata-kata sarang hata kan. Ngaos baik disebutkan dia teh gitu. Qara istilahna ngaos. Sebab pami sareng hate biasa alami. Rasulullah pernah ngaos 1 ayat eta teh dugikeun hampir sawengi. Oh, kaget orang lagi. Itu di Al-Quran surat Al-Maidah ayat 118. Seorang sahabat mengawas ayat tapi sawengi teh barang tos salat Isya dugikeun bade salat subuh. Saayat teh diulang bae. Gitu. Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ngaos ayat 118 surat Al-Maidah in tu'adzibhum fa innahum ibaduki. Gitu ayat nanti itu sampai diawas dugikeun hampir subuh pun Nabi sawengi diulang-ulang. Margina Rasulullah sambil ngabayangkan umatna maksudna tuna tadi disebutkan sareng makna sareng hartosna sareng itu pemahaman ya gitu. Tapi pamidina hadis-hadis anu ngeunaan qul huwallahu ahad dibaca man qara istilahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu. Berikutnya hadis an Abi Darda radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ayajizu ahadukum ay yaqra fi lailati sulusal Qur'an qalu wa kaifa yaqra'u sulusal Qur'an qala qul huwallahu ahad ta'dilu sulusal Qur'an. Hadis di sahabat Abu Darda radhiyallahu anhu ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah midau ayajizu ahadukum tidakkah kalian sanggup ya tidakkah sebagian kalian sanggup ayyaqra fi lailatin ngaos dina sawengi sulusal Quran seperti Al-Quran sanggup teu ngaos seperti Al-Quran sawengi teh. Qalu wa kaifa yaqra sulusal Qur'an? Rasulullah kumaha maksudna ngaos seperti Al-Qur'an? Qala
Qul huwallahu ahad ta'dilu sulusal Qur'an. Qul huwallahu ahad sebanding sareng sapertilu Al-Qur'an Rasulullah. Sapertilu jantan hadis ieu negaskeun dan sebelumna sapertilu pahalana sami oge sapertilu lamina ngaosna gitu. Wallahu alam. Hadis Imam Bukhari, Imam Muslim, hadis sahih. Salajengna hadis an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala aqbaltu an Nabi sallallahu alaihi wasallam fa sami'a rajulan yaqra qul huwallahu ahad Allahus samad faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajabat qultu wa ma wajabat qala al jannah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah sumping sareng Nabi, sumping duga hiji tempat. Maka Rasulullah merang ayat jalmi pamegat ngaos qul huwallahu ahad. Terasa jana nyaur kieu komentarna teh wajabat Rasulullah. Jadi nuju merang jalmi ngaos Quran, Rasulullah nyebatkan wajabat. Ya sahabat, naon maksudna wajabat? Kultu surah Hurairah ditaros wajabat. Ai wajabat teh bahasa teh pasti. Jadi begitu Nabi mirang nu ngaos surat Al-Ikhlas, Nabi nyebatkeun wajab pasti. Salat Abu Hurairah pasti naon? Naon pasti teh gitu ya eta pasti teh wa ma wajabat qala al jannah. Pasti lebat surga Rasulullah. Surga kepastian kang anjeunna gitu. Pasti lebat surga maksudna. Gitu. Hadis Imam Nasai, Imam Tirmidzi, hadis sahih. An Farwa bin Naufal an abihi radhiyallahu anhuma anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Naufal iqra qul ya ayyuhal kafirun summa nam ala khatimiha fa innaha bara'atun minasyirki. Ya tinggalkan al-kafirun min ada. Dan qul huwallahu ahad itu hadis-hadis anu tadi di auskeun di payun keutamaan-keutamaanana di antarana kami disimpulkan sami sapers tilu Al-Qur'an pahala ngaosna sekali wangsulan surat Al-Ikhlas terus sekali ngaos 10 kali ngaos surat Al-Ikhlas bakal dipangdamelkeun hiji surga, hiji istana di surga. Terus ngaos qul huwallahu ahad sami sareng ngaos sapertilu Al-Qur'an. Jadi nu tadi mah pahalana ya sami sareng ngaosna. Gitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus anu terakhir jalmi nu ngaos qul huwallahu ahad dipastikan bakal ting surga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ayeuna anu paling penting oge iraha ngaos qul huwallahu ahad. Nah, paling penting. Ngaosna ti iraha eta qul huwallahu ahad. Katingal upami tadi aya nu sifat umum, artosna asalna umum, misalna ngaos qul huwallahu ahad 10 wangsulan. Umum iraha bae eta mah. Bade dibaca iraha bae. Tanapi oge ngaos qul huwallahu ahad nu sakali tadi bakal dipangdamelkeun di istana surga mangga gitu ya umum ya. Tapi engke aya kaayaan-kaayaan anu dianjurkan ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaos qul huwallahu ahad ya. Di keterangan kitab ieu aya 8 kaayaan orang dianjurkan ngaos qul huwallahu ahad, terutama sesuatu dina salat ya terupina. Allahu akbar, Allahu akbar. Nah, ayeuna ngaos qul huwallahu ahad anu paling dianjurkan ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iraha eta. Dina keterangan-keterangan kapendak aya 8 kaayaan urang dianjurkan ngaos qul huwallahu ahad. Genep anu nyangkut salat. Teh nyangkut salat. Jadi rupina qul huwallahu ahad teh
seueur diaoskeun nuju waktos anu hubungan sareng salat. Anu tiluna di luar salat. Salapan kaayaan. Nu pertama margina seueur dina salat. Nu pertama nyaeta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis disebutkan hadisna tete dina hadis disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaos qul huwallahu ahad ya teh dina salat maghrib wengi Jumat. Jadi maghrib wengi Jumat. Tuh. Dina hadis disebutkan hadisna sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat maghrib dina wengi Jumat. Rasulullah biasa ngaos surat Al-Kafirun ya, sareng Al-Ikhlas. Nah, jadi wengi Jumat ya. Jadi pami wengi Jumat itu maghribna, salat maghribna. Nah, hiji eta teh. Kedua dina hadis Imam Tirmidzi anu hadisna hasan derajatna disebutkan dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering gitu kapiran ku para sahabat ngalaksanakeun salat ba'diyah maghrib. Ta ba'diyah maghrib anu saena 2 rakaat sareng qabliyah subuh ya. Sareng qabliyah subuh. Itu biasa Rasulullah ngaos surat Al-Kafirun sareng surat Al-Ikhlas ya. Jadi pemirsa di dintena, no tadi mah khusus wengi Jumat, maghrib itu mah Al-Kafirun sareng Al-Ikhlas. Pemirsa di dintena Rasulullah sering kapireng Qul ya ayyuhal kafirun sareng Al-Ikhlas itu diaosna ba'diyah maghrib. Salat sunnah ba'diyah maghrib. Anu katilu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge dina hadis Ibnu Huzaimah misah hadisna padahal mau hiji kita di ayat sebutkan qobliyah subuh tapi ayat khusus hadis ngenaan gambaran yang surat Al-Ikhlas oge diaoskeun dina salat sunnah qabliyah subuh ya. Dina hadis sebutkan sasaena surat anu diaos nuju ngalaksanakeun salat sunnah 2 rakaat satajan subuh nyata surat Al-Ikhlas surat Al-Kafirun. Dan dijawabnya Al-Kafirun sareng Al-Ikhlas diaoskeun satajan qabliyah satajan subuh atasna qabliyah subuh salat sunnah qabliyah subuh. Ieu mah ngalinten ieu mah. Ngalinten ieu mah gitu. Rasulullah sering ngaos itu gitu. Tilu inna salat ya. Anu kaopat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge ngaos surat Al-Ikhlas ieu teh dina waktu salat witir ya. Dina hadis Imam Nasa'i radhiyallahu rahimahullah disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasana salat witir ku ngaos Sabbihisma rabbikal a'la Qul ya ayyuhal kafirun sareng Al-Ikhlas ya, gitu. Kan cetan dina salat witir awasanana biasana Sabbihisma rabbikal a'la Qul ya ayyuhal kafirun sareng Qul huwallahu ahad. Sabaraha dengan salat 4 ya. Jumat, mungkin Jumat atau waktu salat maghrib ya. Pami sadidintena ba'diyah maghrib sareng qobliyah subuh napa 4 satajan witir. Satajan witir nuju salat witir. Nuju salat witir. Nuju salat witir. Nyata di rinci Sabbihisma rabbikal a'la nu pertama. Rakaat kedua Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat tilu Qul huwallahu ahad. Hadis Imam Nasa'i. Upami katiluna sadaya kulbu terus Palapinas. iya. Beda keterangan tah mah. Oh.
Aya keterangan Ustaz. Aya kita kayak no sering Rasulullah no iya. No terakhir makul bu kan tilu atau iya nak. Iya dina witir no 3 rakaat. Yang pertama sabis marokil ala. Rakaat kedua qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat tilu al-ikhlas. Gitu. Ya dina witir anu 3 rakaat. Terus anu kalima anu nyangkut salat nyaeta salat sunnah tawaf ya. Salat sunnah tawaf wara'a maqam Ibrahim nu tempatna pangkeran maqam Ibrahim. Tempat oge ditentukan itu teh ya maqam Ibrahim teh aya bah mana gitu ya. Maksudna teh maqam Ibrahim itu aya payunan urang pami nu ka Mekah. Menuju tos tawaf itu aya 2 rakaat salat sunnah tawaf. Jadi beres tawaf aya salat sunnah 2 rakaat. Tempatna pangkereun maqam Ibrahim. Jadi maksudna teh antara orang sareng Ka'bah itu tengah-tengahna aya maqam Ibrahim gitu ya. Jadi orang teh dinya bari caket bari tepi ya mangga. Tepi margina mungkin seueur tawaf. Caket oge sebetulna teh nonon teh. Tah ieu anu ka Mekah teh tong sieun. Jadi misalnya pada salat caket maqam Ibrahim teh salat bae itu salat bae. Entong Rasulullah merintahkan gitulah gitu ya. Engke jalmi masieun eta teh anu tawaf oge ngelehan. Jadi istilahna bahasa orang teh suai gitu. Bahasa Arabna ge suai itu teh biasana oge. Suai biasana gitu. Nu sanesna teh jadi ngampikeun nu salat teh. Jadi naon ngamankeun nu salat teh. Jadi nu salat diperhatikan pisan ya di lindungan itu salat teh. Ngan urang kadang teh yakin bisi katincak ku batur. Nah, gayu ku yakin gimana ditinjak keneh mah. Diinjak gitu mah. Tapi upami orang entos Rasul miwarang di dia gitu. Salat urang teh. Itu engkena dibelaan ku Allah, engkena pelantaran jalmi eta gitu. Itu seueur ngalaman gitu mah gitu ya. Jadi tempatna salat sunnah itu biasanya caket maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim aya payunan urang we gitu ya. Jadi urang payun Ka'bah, payunan urang ge aya maqam Ibrahim. Urang salat di dinya. Tu awasanana kena sebatkeun dina kitab ieu nyata sami surat Al-Ikhlas sareng surat Al-Kafirun. Gitu. Surat Al-Ikhlas sareng surat Al-Kafirun gitu ya nah. Wallahu a'lam. Iya nyangkut salat saberha nyangkut salat 5-nya gitu. Hidayah ya. Terus anu nyangkut salat ya. Terakhir nyangkut salat. Surat Al-Ikhlas ya oge diaoskeun santosna salat mun ieu mah. Dikir santosna salat wajib gitu. Jadi mang kita sebetulnya dikir santosna salat wajib suhur ya, sebetulnya teh mun dibacakan lengkap teh gitu. Ya ayat kursi gitu. Kalaban oge aya bacaan surat Al-Ikhlas ya gitu ya. Nah pami santosna salat dikiran santos salat ya diantarana surat Al-Ikhlas ya. Biasana ngahijina sareng Al-Falaq sareng Nas biasana. Itu din hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Abu Dawud rahimahullah. Dan dia 6 genep keayaan orang dianjurkan ngaos surat Al-Ikhlas. Wengi Jumat dina salat Maghrib sareng Kafirun teh. Dina sadi dintenna ba'diyah Maghrib Al-Kafirun sareng Qul huwallahu ahad. Dina sadi dintenna qabliyah subuh Qul ya Al-Kafirun sareng Qul huwallahu ahad. Anu kaopat dina waktu witir rendenganana ala sabih isma rabbikal a'la terus Qul ya Al-Kafirun sareng
Qul huwallahu ahad. Anu kalima dina salat sunnah tawaf ya. Sareng naon eta teh? Al kafirun sareng Qul huwallahu ahad. Anu kagenep anu masih kene nyangkut situasi salat ya jantan dikir santasna salat gitu. Tuh. Terus salat jangna margina engkena ya direndengkan sareng surat nu sanesna. Iya margina tadi seueur disarankan sareng kuliah ayyuhal kafirunnya gitu. Kunaon eta teh? Gitu. Rendengan teh. Upami obat racikanna kok diracik sareng itu gitu ya. Gitu mun bumbu misalnya atau kunaon di pasien itu racikanna kan beda racikanna kena pasanganana teh gitu. Maka manfaatnya kayak beda. Nah, upami surat Al-Kahfi, surat Al-Ikhlas memang ya teh surat nuntun orang karena ketauhidan Allah anu saya kul huwallahu ahad gitu. Upami kuliah wal kafirun eta teh ngabersihan dina penyakit syirik dina hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa innaha bara'atun minasyirki. Jadi kuliah wal kafirun teh sok direndengkeun sareng surat Al-Ikhlas. Surat Al-Kafirun ya teh membahasa orang teh mikeun penyakit-penyakit tina tauhid namina syirik. Jantan kul huwallahu ahad ngajak kana tauhid. Ketika hade dina tauhid engkena aya virusna oge, aya penyakitna. Nah, penyakitna dina tauhid ya teh engkena disingkirkan ku surat Al-Kafirun. Itu manfaatna tina kunaon ya direndengkan sareng Al-Kafirun gitu. Ternyata manfaatna surah Al-Kafirun itu bandingan bersihan penyakit anu aya dina tauhid anu dianjurkan dina surah Al-Ikhlas. Penyakit kronis dina tauhid nyaeta penyakit syirik ya, penyakit syirik. Wallahu a'lam. Itu ngeunaan genep kaayaan kul huwallahu ahad diaoskeun anu hubungan sareng salat. Nu tilu berikutna kul huwallahu ahad oge dijantenkeun sapalih dikir kangge waktos enjing sareng sonten. Enjing sareng sonten. Biasana dina hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu direndengkeun sareng surat Al-Falaq oge surat An-Nas. Seurna dosisna biasana 3 kali. Jadi aya dosisna, aya aturanna teh. Aya sabaraha kalina teh. Janten dijantenkeun aosan kangge aosan doa urang lebat waktos enjing sareng doa waktos bade lebat wengi ya sonten berarti. Anu sebatkeun enjing eta teh ti kawit santosna subuh. Gitu, dugikan terbit panon poe. Disebarkan sonten dikawit santosna asar. Jadi bisa dibaca tos asar teh gitu. Dikawit tos asar dugikan maghrib. Gitu maksudnya. Diangge doa kangge enjing sareng sonten. Aya hadis di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat Abu Dawud ya. Memang sakumaha dikir santosna salat suhur macamna oge. Iya kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, sareng kul a'udzu birabbin nas sapalih tina doa-doa enjing sareng sonten hanya sebagian. Ya, doa nu sanesna suhur. Ya, gitu. Pemahayang terang doa Nabi teh sadinten sakieu tah. Ieu doa Nabi sadinten sawengi teh sakieu tah. Iya istilahnya kitab Amalul Yaum wal Lailah ya, aktivitas siang malam. Ya, doana sakieu Nabi itu siang malam teh. Mun urang ngaos ieu kira-kira ka pasar sempat teh nya. Kalebet di pasar oge aya doana di dieu oge doana. Pokoknya aktivitas sehari semalam ya doana Nabi sakieu teh. Ieu na tebelna sakieu tah. Doa Nabi. Gitu. Kurang mah di pamilihan kan gitu ya. Di pamilihan sigana mun iya jantan doa orang sigana mah teu aya acara ngumumkeun batur sigana mah. Mola sempat tanya kesempatan ngomongin batur sih kenal sok iya bayang gitu. Jadi pami dibalik
orang seur nyarios awon teh margina orang jatah ngadoana segala macam sagedik dah sagedik. Coba mampai paling doana dua macam paling orang tilu macam orang paling ke doana mam hiji doa generik bismillah, doa umum dah mah bismillahirrahmanirrahim. Paling saya entos itu non Allah barik lana bima razaqtana wa bina kita benar mun mam di matur kumaha doana eta deui orang biasa oge. Padahal eta teh ngadoa pami mam di batur beda deui eta. Maksudna sajabi ngadoakan di orang dua tadi bismillah sareng Allah barik lana sareng sajabina itu ngadoakan tuan rumah oge. Tuan rumah. Kamu pami hajatan orang saum itu ngadoakan tuan rumah. Ngadoakan tuan rumah. Pepeja orang untuk mam dengan doakan orang pami mam dengan doa itu. Dina hajatan margina orang puasa. Itu ngadoakan tuan rumah itu. Begitu. Coba doa makan tuh. Minum air putih misalnya. Minum air putih. Beda doanya sareng minum susu. Gitu Nabi itu coba tinggalin dina itu. Ya Allah, ayo orang mah eta kene biasa oke. Gitu jadi orang ningali urusan bacaan-bacaan masih tepi di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malahan no tepi oke kadang-kadang hilap deui urang na jadi henteu. Na'udzubillah min dzalik. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, masing-masing tilu wangsulan dijantenkeun sebagian doa kangge lebat enjing sareng kangge lebat santen biasana. Kangge penjagaan. Berikutna qul huwallahu ahad anu teh nyangkut masalah salat diaoskeun sataacan sare. Ya. Biasanya ya oge ieu sebagian tina doa pami urang pada sare. Al-Ikhlas, Al-Falaq sareng An-Nas biasana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digambarkan dina hadis Imam Bukhari. Biasana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu biasana digambarkan gitu dina waktu sebagai kulam teh ku Imam Bukhari ya dina hadisna. Mun ya praktekna mun ya mah. Mun satajan kulam biasana sebab beda-beda praktek. Kalambat praktek orang. Upami nu satajan sare itu biasana ngangge panangan teh. Mun tadi mantep, nu tadi mah. Sebab ke doa teh macam-macam. Aya doa ngangkat tangan, aya doa teh ngangkat tangan gitu. Kumaha Nabi nyontohkeun apa ya? Gitu ya. Mun tadi mah diauskeun bae biasa itu mun tadi mah. Nu tadi nu dijelaskan tadi mah. Salapan tadi. Misalnya zikir sebelum misalnya zikir pagi dan sore. Itu ngangkat tangan teh naon baca bae itu mah. Tapi pami bade diangge nalika bade sare Rasulullah biasana pakai panangan. Pananganan istilahnya di hadis disebutkan di hadis Imam Bukhari radhiyallahu anhu. Wa an Aisyah Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi ka kulla lailatin jama kaffai summa nafasa fihima wa qara fihima qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas summa yamsah bihima mastata'a min jasadihi yabda bihima ala ra'sihi wa wajhihi wa aqbala min jasadihi yaf'al dzalika salasa marrat. Ya penting anu ngadugikan pasti Aisyah sebab dibacana ya teh jero kamar. Iya. Gitu ya. Pribadi. Maka tempat-tempat privasi Nabi sebatas di dalam kamar biasanya hadisna Aisyah ngadugikan sebab teh sahabat nu lebat kadinya gitu. Maka kayak ngeunaan hadis-hadis nu pribadi Nabi teh Aisyah radhiyallahu anha saeueur ngadugikan hadisna. Di antarana ngeunaan bacaan qul huwallahu ahad sareng qul a'udzu birabbil falaq sareng qul a'udzu birabbin nas. Ngan praktekna nu paling penting ya teh. Coba pami urang kumaha? Ayeuna luruskeun sareng hadis ieu. Pami urang ngangge panangan maksa ditiupkeun teh kumaha eta praktekna? Ternyata salah orang teh. Ternyata salah. Iya pentingnya pengajian orang ngeluruskeun nu salami ieu mungkin orang rasa bener gitu ya. Ternyata di hadis kieu ya, hadisna teh. An Aisyah
hadis di Aisyah, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, berana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, surah Aisyah, kana idza awa ila firasihi, Rasulullah kalau sudah mendekati kasur, kula lailatin, tiap bungi, jama kaffaihi, mengumpulkan dua tangannya. Tuh, langkah pertama ya, mengumpulkan dua tangan. Nah, langkah berikutnya naon? Summa nafasa. Ternyata niupna teh satacan ngaos itu menurang mah santosna nyata tadi ge. Nah, itu teh. Rasulullah mengumpulkan kedua telapak tangannya. Kemudian meniupnya sebelum baca apa-apa. Wa qara'a fihima. Kemudian Rasulullah membaca di kedua telapak tangannya itu Qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas. Jadi langkah pertama mengumpulkan dua telapak tangannya, kemudian meniupnya, kemudian membaca Qul huwallahu ahad, al-falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Summa yamsah bihima masata'a min jasadihi. Kemudian setelah membaca yang 3 surat ini, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengusapkannya semampu beliau dari badan beliau, yabda bihima ala ra'sihi, dimulai dari atas kepalanya, tiluhur mastakana, wa wajhi, terus wajahnya, wa ma'aqbala min jasadihi, dan bagian depan badannya, dan bagian depan. Jadi dimulainya juga, yang pertama mengumpulkan dua tangan, kemudian ditiup oleh Nabi, kemudian baru dibacakan yang tadi 3 surat, Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, wa Qul a'udzu birabbin nas. Sekali baik. Sebentar dulu. Summa yamsa bihima masata'a min jasadi. Sudah dibacakan begitu, kemudian diusapkan ke atas kepalanya, ala ra'sihi, memulai di atas kepalanya, yabda bihima ala ra'sihi, memulai di atas kepalanya. Wajhi, kemudian berikutnya ke wajahnya. Terus mata ini burem. Wa ma'aqbala min jasadihi, dan bagian depan jasad badannya. Dah sekali. Yaf'al dalika salasa marrat, diulang 3 kali. Sekali. Nah, itu udah selesai sekali. Mulai lagi gitu ya. Ditiup lagi, kemudian baca lagi, diusap lagi. Sampai kaki boleh. Ini hanya disebut bagian depan badannya. Wa ma'aqbala min jasadihi yaf'al dari masa. Dalam hadis yang lain nanti disebutkan seorang teh sakahontalna pandangan Nabi. Sakahontalna. Nanti sampainya tangan sampai mana? Tidak ada gitu. Ya hadis begitu. Kalau misalnya ada muatan tersendiri di hati gitu boleh. Gimana? Itu balik tos kali itu kerja kata dia balik jadi sampai sindama gitu tadi. Iya seperti itu. Iya. Itu yang ini bagus itu. Kalau anak yang pertama hamilnya setahun itu beda kecerdasannya itu. Bisa tahun kan. Ini kan diumumkan nih. Itu Cece itu waktu hamil itu setahun. Bukan 9 bulan dikandung Mimi itu. Itu mirip Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu lami di kandungannya, makanya cerdas. Ya, jadi kecerdasan itu sepali di Cece ya, hidup Cece gitu ya. Ya ada itu, ada. Jadi kalau hamil lebih dari waktunya, udah husnudzon aja. Iya teh pipinteren gitu. Ulasian. Imam Syafi'i gitu ya. Buru-buru aja saya sarai namanya. Margi teh lami pernah di orga aya suami kapti teh. Paudin teh tos lami kandungan teh tos hampir setahun. Tacan ya can babaranya. Hingkan betahan cek abdi teh. Kurang kali betahan teh. Coba mun lahir ke nangis ya abdi teh. Ayeuna betahan teh nangis betahan. Hingkan. Sampai setahun teh gitu ya. Bucu itu hari teh, bucu itu saya tuh, bucu saya tuh, guru SMP 3 itu, cucu ya gitu ya. Tapi kedaya iya cabi oge aya usaha lahiriah
Coba unggal dinten mah ngepel lagu mah gitu jadi bumi aya aktivitas ngepel. Itu pati lami seprojol jadi oh bener gitu. Jadi maksudna lami di kandungan tapi oge aya usaha seorang kangge gampilna gitu ya untuk nantang maksud orang teh gitu. Jadi aya usaha tapi umumna nu lami di kandungan tuh aya kecerdasan. Termasuk ya kecerdasan ditaroskeun anu bade diterangkeun diteruskan gitu. Nah, anu terakhir, iya anu diteruskan, anu pada dijelaskan. Tuh gitu. Anu kasalapan al-ikhlasiyah teh diangge kangge ruqyah, mau ge. Ruqyah gitu ya. Ruqyah nyaeta ngalandongan jalmi ku jalan doa. Ku jalan doa. Jadi jalurnya ge doa. Pami dokter ngai obat gitu ya. Upami ruqyah ya teh mungkin kiai bahasa orang teh doana dituduhkan ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupa-rupa doana salah sawasna qul huwallahu ahad teh biasana oge sareng rendengannya al-falaq an-nas biasana ieu dina hadis Imam Bukhari radhiyallahu anhu rahimahullah gitu ya. Dina keterangan pami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udur ya dina hadis Imam Bukhari maka anjana mangaoskeun kangge dirina al-muawwidat ya al-muawwidat jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaos al-muawwidat ditaroskeun ka Az-Zuhri salah seorang perawi hadis ini bagaimana cara beliau meniup kan kena dia kan kapanangan oge sareng meniup kumaha carana niupna gitu ya. Nah dikitukan gitu cara niup kumaha sampai gitu ya. Praktekna teh. Diteruskan ke Az-Zuhri ya anu ngaripkeun dia hadis. Kumaha cara niup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bahasa manunya diserap, ditiup bahasa orang teh gitu ya. Terus anjeunna ngawadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niup kana dua pananganna terus ngusapkeun kana wajahna gitu ya. Karena pamantan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pamiya teh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena rahayana wungkul ya dan ya kan teh. Dina keterangan Imam Bukhari Rasulullah ngusapkeun ana kana wajahna istilahna gitu ya. Tuh. Dan pamiya teh rupina teh katinggalna saantosna ya mah. Santosna ngaos ya mah, santosna ngaos surat lo tadi jadi beda sarang no satajan sare tadi ya sadai jadi maya cara-cara gitu duka atau hikmahna kunaon Nabi niup heula satajan ngaos teh satajan kulam eta teh tak aja keteranganana tapi gitu baik Nabi tawakuf ya Nabi ngalakukan gitu baik atas jadi orang yang di tiup rasa teh dalam pating aya di dinya tuh aya yang lepat penempatan lebih nanti. Pokoknya Nabi ngelakukan gitu Pak. Ini paling pentingnya niru Nabi ya. Sampai ayah sahabatnya pernah nyepeng susu nubari nubasi teh. Sahabat pegang susu yang basi yang bau itu. Ditanya sahabat Ali enggak keliru itu sahabatnya. Loh, kaget yang lain. Kok susu yang basi, kok megang-megang susu basi untuk apa? Saya pernah melihat Nabi suatu hari megang susu yang basi gitu aja. Jadi maaf, ini bukan minumnya, megangnya. Nabi pernah megang susu yang basi gitu ya. Saya niru aja gitu itu bahasanya gitu. Jadi nilai tumutnya itu lebih berarti ya. Lebih berarti. Ini dijelaskan di antaranya di surat Al-Imran ayat 31. Meniru Nabi itu akan memperoleh cinta Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul in kuntum tuhibbunallah. Katakan Muhammad kepada umat kamu, kalau kalian cinta Allah, fattabi'uni kata Rasulullah. Ikuti saya. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan Muhammad kepada umat kamu, kalau kalian cinta aku, kata Allah, ikuti aku. Kalau kalian cinta Allah, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, ikuti aku.
yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Nanti Allah akan mencintai kalian. Kalau Allah sudah cinta, yang pertama diberikan ada istimewa adalah Allah akan mengampuni dosa. Nah, ini penting juga. Jadi tanda orang dicinta Allah itu bukan diberi keduniaan, bukan diogok ke dunia anak-anak gitu, usaha jojo, belum tentu itu mah. Sebab kalau keduniaan itu oleh Allah diberikan kepada yang Allah suka dan Allah benci. Kalau keduniaan tuh, coba Nabi Sulaiman yang paling kaya nih. Nabi Sulaiman itu termasuk yang Allah benci atau Allah suka? Allah suka. Qarun orang yang dibenci atau suka Allah? Dibenci. Dua-duanya kaya. Itu. Jadi kalau keduniaan itu diberikan oleh Allah kepada yang Allah suka atau Allah tidak suka, itu diberikan aja kalau keduniaan. Tapi kalau ampunan dosa tidak. Makanya semua ibadah yang pertama Allah berikan itu adalah yang nomor satu itu biasanya ampunan dosa. Perhatikan kemarin waktu puasa, man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira. Tuh ghufira langsung. Ghufira. Siapa yang benar-benar melaksanakan puasa Ramadan karena ingin mengharap pahala dari Allah, diampuni dosanya. Jadi dari ibadah yang berikan pertama itu istimewa itu adalah ampunan dosa. Kalau keduniaan itu diberikan ke siapa saja. Malahan kadang-kadang hewan lebih dari kita, kadang-kadang hewan yang bukan manusia juga. Pemberian Allah kepada hewan, kekuatan misalnya. Coba orang serang monding itu kuat saha. Coba kuat monding gitu. Padahal monding teh barang teh. Bukan badahar nanya. Parang nanti kabungkur teh itu baik. Jukut. Ayo orang kan macam-macam. Tapi ada kuatan orang teh. Ya kerasan Allah baik. Jadi kalau keduniaan itu diberikan kepada Allah yang suka dan Allah yang tidak suka. Mengikuti Nabi di ayat 31 surat Al-Imran itu akan mendapat cinta Allah. Tandanya nanti adalah diberi ampunan dosa. Jadi kita dalam berbagai hal sebisa-bisa kita ilmui nurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pertanyaan? Itu dalam melaksanakannya Pak Ustaz itu perlu sambung hati atau berlalu begitu saja, misalnya gini, keluar dari kamar mandi yang paling mudah, kan dengan bacaannya, dengan doanya, dengan pelaksananya, kan itu udah kebiasaan. Jadi perlu dengan sambung hati teh abdi teh melaksanakan kita tumut sunnah Rasulullah SAW. Nah itunya itu perlu diikrarkan di hati, apalagi yang biasa lagi. Harus sengaja. Jadi kan bahasa Sundanya juga kena keliru ya. Ini orang Madura nyunda sorangan gitu ya. Jadi kan nawaitu itu artinya bahasa Arabnya dulu al-qasdu. Kata Sundanya itu sejak. Ngahaja maksudnya. Ngahaja, sejak itu ngahaja maksudnya. Jadi saya sengaja melakukan keluar dari WC pakai kaki kanan. Gitu. Sengaja saya niru Nabi. Jadi kontaknya ini yang paling penting. Kontaknya. Saya ini niru Nabi aja. Jadi harus niru sunnah Nabi aja. Sambung hati ikrar. Iya, niru Nabi. Mudah-mudahan sering kita menambatkan, mentautkan hati dengan Nabi. Mudah-mudahan Nabi nanti di akhirat ingat kita, mudah-mudahan. Gitu ya. Amin ya rabbal alamin. Itu yang paling penting harapan kita ya. Diingat oleh Nabi nanti kelak di akhirat. Mudah-mudahan manfaat. Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan memberikan bimbingan untuk melaksanakan, mengamalkan dari manfaat fadilah dari surat Al-Ikhlas ini, terutama ketika sholat gitu ya. Ingat ketika sholat jangan ingat terehnya ya. Saya niru Nabi gitu aja. Saya niru Nabi gitu. Peduli orang lain bilang misalnya gitu. Kuno anta kulhu baik. Peduli orang lain yang belum tahu. Saya niru Nabi gitu aja. Saya niru Nabi. Ini juga caranya kita menghilangkan sifat riya itu. Jadi kalau riya udah kembali ke yang aslinya aja. Saya niru Nabi gitu ya. Bukan saya ingin niru orang lain marina tereh. Enggak, bukan. Ingin niru Nabi aja. Gitu. Wallahu a'lam. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma hdina wa fiqna ila ma huwa khair. Isfa'na bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaumil qiyamah. Allahumma nawwir qulubana bil Qur'an
وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن أدخلنا في الجنة بالقرآن اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همنا سبحانك الله بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.